Kemana, Mak? Kemana? Han? Abi, bawa dia ke situ. Mau kemana, Mak teh? Bareng kemana? Bumina di mana? Hujan-hujan. Hah? Bumina di mana? Sama. Heeh. Paling kidul. Ayeuna teh bade ka mana? Bade ka Incu paling. Di mana Incuna? Bade nyampeun seureuh. Nyuhunkeun naon? Seureuh teh ngeuy. Oh, emaknya lah mau nyari daun seureuh. Pan. Oh, jag-jag keneh nya. Aduh, make itek. Milarian daun seureuh kanggo naon? Nyeupah. Oh, masih ngalembar ya, masih nyeupah. Hayu tuh di mana daun seureuhna? Oh, ya tong beitu di. Di mana? Jengjing itu. Alah, jauh, Mak. Hah? Bapak ieu jalan ke itik ke itik. Hujan. Iya, santai. Alah, Bu Mina di mana, Mak? Mak, tadi kau sini. Di dia jeng saha di imah. Incu. Incu. Imah emak, imah incu. Incu, ini. Incu ngilu ka emak apa emak ngilu ka incu? Incu ngilu ka emak. Oh, incu ngilu ka emak. Hujan, mah hujan. Iya, sakit. Eta ibuna angkat ka Taiwan. Oh, sahanu angkat ka Taiwan teh? Anak. Incu, incu emak, ibuna ka Taiwan. Ibuna, incuna di mana? Aduh, 5 tahun ka genep ieu can uwi. Cenah kamari teh teleponna teh tos boboran. Oh, anak emaknya ke Taiwan udah 6 tahun enggak pulang. Incunya sama emak. Rumah emaknya di incunya sama emak. Rumah emaknya di mana? Incu. Heeh, rumah emaknya di mana? Incu teh gaduh pamageut ka urang Cipeuneuy. Oh. Malum atos gaduh gawe mah nyepak. Oh, Incu teh punya suami orang Cipeuneuy. Terus orang Cipeuneuynya udah kerja. Udah kerja dicerein. Akhirnya pergi ke Taiwan menik kejam. Di mana ngala daun seureuhna hayu ku abdi dipangalakeun. Bali mana ngala daun seureuhna? Ayo. Jauh keneh henteu. Caket teh ku bumi nu paliwet. Aduh, ini sudah sepuh. Priyogi naon wae daun seureuh terus naon deui priyogina? Aos seureuh terus nyangun can. Mana tos nyangu? Entos. Oh. Hujan, Mak. Hujan tuh. Alit hujana. Oh. Mana geus nyangu entos? Taiwan ternyata tuh aja wae kiriman. Oh, di Taiwannya nggak ngirim-ngirim? Nggak sok ngirim, sasasi. Aina nggak ngirim, Can? Tuh acan dan nelponnya badai uwi. Oh, tuh ngirim-ngirim. Ayo beas sama ayah kene? Ah, beas. Eta wae ke barudak. Oh, di mana beas, nak? Sok nyuhun ke mereka. Ya, saya berek, nak. Oh, berasnya dikasih. Ari mah sa di dinten naon atuh usaha teh? Hah? Eh? Teseri nama mah teh sok kulih ke kebon tibu. Oh, masih suka kulih ke kebon tibu, kebon tibu. Ayeuna mah di kebon tibu. Teu aya ipetet ya. Oh, sekarang di kebon tebunya enggak ada lagi tempat kulian. Jadi mah teh enggak bisa kulih lagi. Atuh, hujan hayo ngalah daun seureuh heula arek ka warung heula. Nya hayu ku abdi dia anter, hayu ka mana ngalah daun seureuhna? Ayo. Ampun. Mana ngalah daun seureuhna?
Bisa ke badai uih kemana? Abi mah badai Kakarawang. Badai Kakarawang, di mana kalau daun serehna? Itu di lembah kuda. Olah, jauh kene ente. Itu ceketan, nengkolnya ceketan bumi. Alah, jauh mak. Kayak di pangalakan atau di sana mah terkena kuma. Iya, say. Jauh kene mah tuh itu. Jauh kene. Atau semotona. Oh, ente tuh pada motok berdua. Urang kawarung mendingin mama meser beas yuk. Meser beas? Di warung mama awis. Ah, wios kok abdi dipanggalehkeun. Ayo, ayo. Teu aya anu jalan beas. Di warung itu aya apa mah tuh itu? Aya. Mak. Aya. Oh iya, mangga, mangga. Ayo. Hujan tuh ageung. Walah, ayo. Ayo. Ayo itu mau apa tadi? Oh. Eh, mobil ya. Awak ke atas sana lah, mak. Hujan. Dipayungin sih, maknya. Dipayungin, mak. Nah. Nah, itu bagus. Mak, aku hujan. Iya. Iya. Hujan, mak. Sok dipayungan mana, sok di mana ngalah serena? Iya, sama, mak. Bapak nohon. Mana, sami-sami? Di mana ngalah serena hujan? Sok, kalau serena di mana hujan? Ayo. Kalau tahu serena. Lebih kene. Itu mengkono payungan. Oh. Ini masih mau ngambil daun seruh. Jauh sana. Waduh, jag-jag mate. Yuswa sabaraha mate? Salapan. Salapan sabaraha? 80 hiji. Wapan hiji. Ayun. Ayuna jag-jag kene. Si Akina semaot. Salapan satu masih kuli di kebun tebu. Tapi sekarang kuliannya enggak ada. Kebun tebunya mungkin tutup. Nungguin kiriman dari Taiwan enggak datang-datang. Ya ge incu nu jeung emak sarobena teh ngadamel di Karawang. Oh, ngadamel naon? Bangunan. Oh, kanu bangunan. Di mana daun seureuh teh? Olah jag-jag geneh malempangna. Jag-jag geneh. Maut hiji tinggal tilu. Lu hiji di Taiwan. Hiji deui di mana? Hiji deui di mana, Mak? Ya. Hiji di Taiwan, hiji deui di mana budakna? Assalamualaikum, Pak. Salam. Ya. Foto, Pak. Ayo, Mangga. Kita berjalan. Hiji deui di mana? Nu hiji di Taiwan, hiji deui di mana budak emak? Dua di dieu. Di mana? Di dieu. Di mana daun seureuh teh, Ma? Ngari rung jeung emak. Ma, daun seureuh teh mana? Oh, datuk bisa dina itu. Walah, mau jauh. Mana kalah kene seureuh. Ayo, Pak. Mana kebun serena? Mana, Mak? Ini dia, Mak. Mana? Tapi tadi ke rumah. Oh! Eh, tahu, di sawah. Oh, dekat sawah? Mak, yang ngalah serena sorangan ke situ? Sorangan, kan gaduh. Oh. Lu saha? Lu gaduhnya ke putra. Adi rumah. Oh, ini muka serena, teh. Adi tuh, Mak, ngalah serena. Mangga mangga nuhun. Jauh. Ka sawah jauh teh? Deket. Alah. Deket teh kade jauh. Bala. Hah? Bala. Bala kade ya orai. Hujan kieu. Sing salamet. Oh, sing salamet. Doanya sing salamet. Mending urang meli beas mah jeung ngalaseureuh mah.
Kurang beli beas mending ke hareup. Tebi ya, tebi. Naon teh? Mana kebon seureuhna? Tebi seureuh. Hayu sajauh nama nya eleh ku nini-nini. Hebat kuatan mah jalanna. Ieu ngan daun seureuh ku sorangan we. Nya dahana. Oh, leumpang mah sorangan we. Teu sieun labuh. Hanap iya mah. Oh, hanap. Mana imah belah manangan imah iya? Motor kan pun. Pun baik motor mah. Cuma naon mah anu mawa motor mah berat mawa nanti. Kulan. Walah hujan gini si emak nih luar biasa nih semangatnya. Hanya untuk ngambil daun seureuh dia harus jalan jauh banget. Usaha teu aya, pakulian eueuh, kebon tiwu tutup. Hayang ngidun jajan ya. Kebon karet ngarang-rangan. Ngarang mendak ke urang. Hayu diantar mana? Da jauh perembah. Oh, di mana ngala daun seureuh teh? Di mana ngala daun seureuh na hayu? Ka ditu. Hayu. Sajauh na geuning dieu atuh. Bae motor. Kumaha? Motor. Moal mah leungit motor mah. Di mana cenah sok ngala daun seureuh na, Bu? Tebih keneh. Ya Allah ya Rabbi ini nini. Jajak. Iya kuatan ini nini yo. Haji Tia. Urang kalawan. Nini nini hebat. Yang ngalah seureuh ku sorangan we. Jauh sih nini. Jauh. Enggak eta ka dia Bapak. Pelan. Enggak eta ka sok ka dia. Atuh saya tebih ka dia lah. Hayu diantar, hayu hayu hayu. Kamu payungin si nininya. Kamu mah kalau sama nenek-nenek susah mayungin mah. Janda kamu mah beli gancang. Oh, iya makan nurana wae. Lawan jalan ageul kayak nenek-neneknya, Pak. Iya. Di mana, Mak? Eta. Oh, jauh. Eta motor. Pak. Hayu. Alah. Nyaan yo. Tapi daun seureuh mah ieu kuat tepi ka jauh lempang. Hebat. Hebat ieu nini-nini teh lah. Ari mah daharna naon wanian-wanian teuing. Mah daharna naon? Mah daharna naon? Naon atuh daharna? Dahekan hujan-hujan. Oh, belanja-belanja enggak ada uangnya. Iya. Emang geus dahar encan weh kieu? Encan. Oh, can aya beasna. Nyangu mah atos nyepankeun. Kan sanggup hungkul. Kamari. Oh. Sanggup nyangu. Sanggup hungkul kamari. Ya, apalah motor weh deh ka ditu sana. Oh, kan bae gampang mah lah. Di mana cenah kebon teh? Ya Allah ya Rabbi. Si emak luar biasa ya. Di mana sih Mas sokala daun seureuhna? Ai kulon. Tebih kene. Di Matia. Alah. Aya naon ye geuning? Henteu ayana naon? Aya aneh we nini-nini leumpang. Iya, tepang di jalan mari. Oh. Aye kene eta aye dikasih acih urang. Jauh kene mah. Jadi incu teh sabaraha hiji, Mak? Jadi incu teh aya 12. Aya 12. Aya 12. Ari incu 12 eueuh nu bisa mangalakeun daun seureuh. Mawe bari uhun. Teh gagawe. Mawe. Gawe malas uhun. Oh. Mana imah nu itu? Imah nu itu, Mak? Warung. Saha teh? Dianyangan. Oh, dianyangan ku mana ngawarung? Oh, warung itu mah tuh. Warung itu mah.
semangat luar biasa ini. Hai tungtung kau di mana? Ayo. Sebelah di teh belok. Waduh, ini luar biasa ya. Ini yang membuat emak panjang umur, selalu berusaha melakukannya sendiri. Walaupun usia sudah sangat tua, tapi tidak mau merepotkan orang. Ini ciri khas nenek kakek kita sebenarnya, yang punya sifat-sifat seperti itu. Hidupnya nggak mau membebani. Ya belok Adia nyamanya. Adia. Iya Kak Dede. Mana? Lurus kene. Waduh. Ke arah ya. Di mana daun serehna? Ke serehna mah itu di situ. Ayo tuh ada daun sereh, ayo. Ada hanap. Ya hayu, hayu. Ayo. Ayo ke ka warung tadi, hayu. Hayu. Ge buat teh aja. Heeh, sok hayu. Ada nyala sereh. Heeh, sok. Itu di situ. Eh, sok. Mana ada daunna? Bade ngala daun sereh heula cenah. Nah. Ayo. Ayo, mana daun serehna? Ayo. Ah, di mana? Oh, belok. Oh, iya. Aduh. Sampailah kita ke tempat di mana emak akan mengambil daun serehnya tuh. Itu mah daun serehna. Bala. Iya. Iya, Mak. Ampun. Bala. Oh, iya mak. Sumurna ge bala. Bala. Ya Allah ya Rabb. Ya, iya. Ya. Tak iya daun sereh nama. Ya mak. Ya mak. Ampun, tinggi. Alhamdulillah, matanya. Kalau ngomong panjang umur, chefnya ini diantaranya selalu tiap hari mengkonsumsi daun sereh, disebutnya ngalembar. Itu orang Sunda bilang digayem, dibeweng, nanti dimuntahkan. Nah, kita bisa menggunakan ini untuk diambil airnya, diminum. Untuk kesehatan tenggorokan dan kesehatan lambung kita. Walah, jag-jag ya. Aduh, hebat lah mate. Walah. Ieu teh sabaraha poeun, Mak? Hah? Sabaraha poeun ngalana? Tiga poeun, ada babaru. Babaru buru. Tiga hari nya. Nah, ini untuk ngambil 3 hari. Jadi emak teh belum makan. Babaru buru. Nasinya ada nasi kemarin. Jadi emak teh ngecandahar. Nasina nasi kamari. Kulian enggak ada, kiriman ya. Tidak datang. Nongora mata raos. Jadi na mah teh ngadahar daun sereh supaya teu pati lapar deing. Terus cekap mah? Atos. Cekap seueur. Iya. Hayu geura ka dari tu motor. Heeh, mah. Mak, abdi mah bade teras. Motor besi. Oh moal, dia takut motor saya hilang dari tadi. Motor bisa hilang. Engke tos ieu mah balanya nya. Ya mak, tos ieu mah balanya. Meser beas, meser lauk.
nuhun. Wah, meser beas, meser lauk, mana nya? Nuhun. Wala, kade ulah dibikin ka incu duitna. Moal. Nya. Sok mana abdi mah ada teras. Abdi mah ada teras. Sok. Mana bade terang ala daun sereh? Atos, sok ku abdi jajapkeun ka warung. Karunya teh. Sing bade bela teras balanya ka warung. Ayo, ayo. Nah, ayo. Ya Bu, pasti mah pasihan balanjaan ya, eta artosna tos aya. Bini pasihan naon, biasana balanja naon? Gula. Biasana sok iya, Pak. Naon? Biasana sok naon? Ke pasar iya we, sepaheun. Oh, tuh di warung awak, ka warung mah balanja heula, sok sing cekap, ya. Mana belanja yang cukup ya, Ma? Heeh, sok. Mana belanja yang cukup? Nah, sok. Warung. Oh. Iya, sok emak ka warung heula. Tadi itu. Henteu mah bibalanya lah ka warung, balanya kanggo bekal emak. Ayo. Weh, nage burit. Oh, sok belanja ka warung heula nya. Ah. Ya, sok. Oh, sok emak balanya heula eta artosna tos aya kan? Balanya mah engke. Heeh, bisi priogi heula balanya, sok. Bekal heula, cekapan heula bumina. Ayo. Ya, sok. Nah. Abdi teras emangnya? Ai tadi sok dia ala. Ai cari heula mana? Tek artosna tos cekap pangga belanja mah sabulaneun mamah nya. Selamat bade uwi. Heeh, selamat mohon. Bade uwi, mana sing panjang umur? Amin.